Gusti abdi bisa ambekan napas nu Gusti dibere rasa ku Gusti teh asin amis peuheur pait rasa eta teh nu Gusti abdi bisa ngaragap ka rasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes kita nu Gusti rarasaan teh lempang gitu kene tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we ku abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi teh padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana urayan-urayan kalam Gusti Al-Qur'an hadis fikih jeung sajabana tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu cili nu abdi padahal makan nu Gusti ieu mangan sakadar hak pake doang sebenarnya mah boga aturan Gusti teh tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 aya teh tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap cili abdi teh ieu teh diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti mulai ayeuna mata abdi cili abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat ngaranna Gusti tak ayo kita tobat ya Allah abdi Gusti baheula keur ngora ngaran lagi keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan teh lain sakadar diusapan malah mandi kekerewek ku abdi teh hajujana nadaekeun ongkoh Gusti ieu teh meureun kajurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti Maha Uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku sahampura Gusti mun eta hadun teh dihampura ku Gusti meureunana cukup jang ngojai di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti terus minta hampura datang ka ceurik urang datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang ngencerikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik jeung cerikan dosa encan urang ya Allah ya Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duikeun ka ayeuna tur dibere sehat tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti abdi ayeuna lamun teh ama Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat meureunana abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti ayeuna abdi teh bade tobat ka Gusti tidak sak kabeh dosa bumi ka langit teh luhur Gusti ieu teh we nu pernah ngitung-ngitung dina ayana kita teh urusanana urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit pinuh dosa abdi teh tapi Gusti bahkan Maha Hampura tataan urang dosa-dosa urang mukminun anu bakal dibere surga ieu anu kasipatan ku 8 sifat geus moal misleuk jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah ka
kasipatan ku 8 sifat tu bakal dicaritakeun di dieu geus surga 100%. Ulah cangcaya. Jadi ayat tanda-tanda. Aya ciri-ciri jelema ahli surga di dunia kene katempo. Kadeuleu di dunia kene. Urang kuari jang diri urang mah jang diri urang ye. Aya 8 ciri lamun aya geus teh surga. Sakitu bae. Ya Allah, ya Allah. Nomor kahiji. At-taibun mu'minun anu bakal dibere surga teh mukmin anu babalik ka Gusti Allah dengan kata singkat tobat. Daek tobat beneran tobatna tanda bakal menang surga. Hiji ya Allah, ya. Geus atuh kudu dijelaskeun ku ari tobat anu bakal ditarima ku Gusti Allah teh anu kumpul 4 rupa. Nomor kahiji ihtirakul qalbi inda suduril maksiat. Lamun urang tobat tina hiji dosa mabok misalna korupsi misalna. Nah ieu nomor kahiji tobat nu bener teh ya baringsang hate teh lamun ngadenge pamalingan ngadenge perkorupsian ku embung-embungna kabeulem hate teh panas hate teh nalika timbul mabok timbul korupsi maling nyana teh asa kabeulem ku embung-embungna balik deui lantaran geus tobat asa kabeulem hate teh nomor kahiji embung we teu aya borok-borok aya jang nu dikorupsina keur eueuhna geus embung ngadenge no doang geus capek berarti geus bener teu aya hiji. Nomor kaduana tobat anu bener teh ieu anadamala palihatuna mabok kaduhung gawe maksiat tugas kaliwat baheula teh mabok kuari teh tobat di samping ijid kuari panas mun ngadenge mabok mun ngadenge korupsi teh ayeuna teh kaduhung ya Allah nyesel amat baheula aing keur pernah mabok nyesel amat aing baheula keur waktu jadi PNS aduh abita ku korupsi nyesel ku nyesal-nyesalna ceri kaduhung baheula waktu keur gawe duh aduh aing waktu kade udah gak dicingluh baheula ieu balik kosok aya we sapatu nu diselapkeun aduh aing kaduhung nyesel ku hari teh cerik kunaon haji cerik bae aduh baheula waktu dagang di Jakarta Masya Allah kali timbangan dikurangan nu batur dicokot ikaduhung jasa cerik lain didongeng-dongeng cerik kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang ku kolbu urang aduh anu kagambar bu urang tibalik ka dia emang teu kagambar kalakuan urang teu kagambar nganyerikeun batur nipu batur maling nu batur nyiduhan batur nyarekan batur emang teu kagambar ja kagambar kabeh gitu kaduhung
gambarkeun di jero hati. Ilah calon surga teh ya kudu bisa tobat eta ibuna kahiji geuleuh embung balik deui. Dua katuhung pelaksanaan nu geus teh. Dua nomor katiluna al-azwala tarkiha fil mustaqbal ngazab moal balik deh. Ngazam catet moal balik deh aing mah geus gurat batu teu hayang. Kudu ngalaksanakeun deui gurat batu cek urang Bandung mah geus moal beres. Nomor kaopat ayyakunal hamil lahu ala taubat talab ridwanillah. Babalikna ke Allah teh ya bener-bener neangan ridho Allah. Kan aya nu tobat teh lain neangan ridho. Sia geureum mah pan osok ka hotel bae neangan wetes ku kuarin teh. Lah sekolot aing bae mah tanaga lain neangan ridho Allah. Ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah. Lain tobat tah kos kitu beleumpeuh ngaranna. Sia kan biasana osok mau jablay bae ku aing kadang jiji kupang kapanggih sia eta kok sia mah kuring teh tuh kan teu kumaha tuh pan jablay teh kudu dibayar tolong namun bayareun atuh keur ieu mah aing pandagang limah ku kumaha ge ku aing kabeuli ku ari teu aing eureun ge aing mah urang meuli bae lain tobat tah mah nu kos kitu mah ngaranna rarang sadan lain tobat tah mah nu kos kitu mah Aisyah kieu masuk membuat jablay bae aing pan nyaho beus ya mah ka ngerti kidul kok kuarin teh heh saya emang teu nyaho emang guna bobogan aing na ieu teh dae gudang goblok jadi wao bae teh jadi alif aduh kumaha eta ge lain tobat tamun nu kos kitu tobat teh daya teu upaya la haula wala quwata illa billah. Macam-macam berarti kan kudu kumaha tuh kieu sia keur mah mau jablay bae kok kuari mah henteu goblok haram tolol teu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh sesa corona dibawaan ka dieu kita ditumpahkan ka aing teu hayang aing haram hayang nu buat ti Turki dibawa ka dieu bisa-bisa aing asup ka jero kabeh hayang haram ya jangkung gede orang Mesir hayang aing mah teh gitu hayang nu hideung sareng negro teu hayang komo kanu hideung aing mah bukan deuk hideung deuk putih deuk geulis deuk teu geulis deuk jangkung deuk pendek geus aing mah haram ben kos kitu mah aing mah aing ge menang ridho Allah aing tobat ka eta bener coba bawakeun ku urang dibawakeun ku urang si Sarini kadinya Ji, ceknya lumayan. Oke, we ya. Masih kena di toilan kene goblok tuh mah tuh kos gitu. Tobat teh opat karak ata. Ini jelas sama tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun kapan? Borosot mereka keluar geus beres 3 bulan reuneuh deui tah eta ngaranna lain tobat tah kos kitu mah aduh eta mah teh mah ngaranna tobat samol ada giliran we jengkol deui ngadahar deui mah Masya Allah, ulah gitu tobat kuduna asli at-taibun. Malah tobat aya tilu rupa hiji tobatil Islam, 2 tobatil iman, 3 tobatil ihsan. Masya Allah.
geus tobatil Islam tobat dina urusan zahir urusanana fikih tobatil iman urusanana batin urusan akidah tobatil ihsan urusanana urusan sir eta mah bagian ihsan anta abudallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Islam iman ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar naik sepeda ge ngolong heula baheula mah mantes ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyado baheula mah kitu jauh sepeda leutik kan baheula mah ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula eta belajar heula engke bisa ke ahli tobat itu urang belajar tobat heula abeh bisa ke geus bisa karak ahli Masya Allah tobatan heula Islam urang mun bener-bener hayang meraih surga at-taibun tobatan urang dina Islam zahir tobat dina zahir Islam urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tama zahir ngaranna apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kaya ning aya dada raja nyingkap saeutik ting anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotonna teh kadeuleu eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram teh kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat teh kudu teh bae teh geus masing-masing teh Jusi awewe nage deui make pakaianana teu kudu make aturan syariat ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut di deuleu diarep jeung di tukang WTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet ya Allah ya Rabbi deres teu boga mah pan anu teu boga mah waduh di luhur kadeuleu gunungna aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebeulahna pada ngaran tangan teh kos kitu ngaran ulah kos kitu atuh make pakaianana geus we tuh urang mah make pakaianana kos barongsai sandrek heuleu. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah, zahir. Di samping eta wuduna, nu bener, salat nu bener, perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kembali urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan didinyalah nguji derajat urang boga keyakinan teh pangeran teh Gusti Allah anu ngaturkeun segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Quran wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha naon bae nu kumalandang di alam dunia suku 4 suku 2 bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha rizqina ti Gusti Allah tergantung kumaha keyakinanana ya keyakinanana bersyariat tani dagang gae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah deres
aya nu geus boga kayakinan tinggi aing moal tani moal dagang ka Allah bae kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga tergantung pangkatna urang pangkat syariat bersyariat pangkatna urang bertorikoh antara jeung antara pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunia na gembungeun ieu kana dunia ya yakin ka Gusti Allah ulah ngagantungkeun ka makhluk ulah ngagantungkeun ka dagang ulah ngagantungkeun ka jabatan ulah ngagantungkeun hei sakola sia teh sakola mah sia moal boga ijazah teu boga ijazah hese digawe sia moal dar sia teu boga kayakinan teh jelema mendingan disoekeun tah sungutna tah nggih tuh aing mah cenah teh ja ieu lamun teu dagang mah tuh aing moal dar beureunanan tah eta kayakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar ih teh loba kene geus kana ditu loba kene aduh lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul je tolol dalil ongko eta keyakinan ya Allah masyaallah itu boga keyakinan tinggi makan gitu mang dagang maksudna iya ti mah bersyariat we ge boga anak pamajikan urang dibere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang tak jual karung ka satret alhamdulillah aya 10 juta alhamdulillah oh hadza min fadli rabbi dah aya assalamualaikum salam aduh dulur kula kunaon tabrakan aju bakar rumah sakit lamun teu mawa duit teu bisa ieu mah nginjem ka danan menta mah tah aya di aing kakarak eta ku aing katarima 10 juta bawa los Gusti cak pemajikanana teh atau cak anak napa kok dikasih aja ya tuh saya gitu bapak kan dagang itu kan buat apa namanya kepentingan urusan makan nanti Allah yang jamin dah udah biarin aja cia sakanya namanya goblok meureun teu nyebut ngaran sia saka sia tolol sia emang kadung sejen potongan sih mau kos kitu mah Masya Allah tuh berarti keyakinan ka Gusti Allah tah ulah disangka awas eta bakalna balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahanna moal kawadah Allah maha kaya Allah maha tahu Allah maha segala-gala ya boga keyakinan ka Allah kuari urang nobatan Gusti abdi teh ieu teh boga kayakinan teh geuninganan epes rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik ngagantungkeun hirup teh ka tani ngagantungkeun hirup teh ka dagang padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah lain berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti hampura eta kakarek perizian encan segala rupa urusan urang teh ada kudak ti peuting barang udang poek dekat cai aya nu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan tah lah aing daripada ke paeh neuleuh ka mangmang aing paeh neuleuh genderuwo lah aing mah mending ulah tahajud teu boga kayakinan da jelema pas kitu kudu ditobatan teh kitu kudu ditobatan borangan boro-boro titah di medan laga ngalawan kuntianak bae teu berani obat berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplak ibadah teh urang ngapinu kuria we hayang kalem ku masyarakat
yang katangin gua anak incu Gusti Allah teh ku makhluk eta kapan teh isa negara eta encan lempeng geus tobatan eta carita global rincianna masyaallah panjang kula osok ngajelaskeun jelas tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti abdi teh nu Gusti teh tadina eueuh kuari aya diayakeun aku Gusti berarti abdi teh nu Gusti kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti abdi bisa bentak teh nu Gusti abdi bisa denge teh nu Gusti abdi bisa ambekan napas nu Gusti dibere rasa ku Gusti teh asin amis peuheur pait rasa eta teh nu Gusti abdi bisa ngaragap ka rasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes kita nu Gusti rarasaan teh lempang gitu kene tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we gua abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi teh padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an hadis fikih jeung sajabana tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu cili nu abdi padahal makan nu Gusti ieu mangan sakadar hak pake doang saperna mah boga aturan Gusti teh tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 ayeuna teh tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap cili abdi teh itu di aku jeung sajabana kumaha abdi be Gusti mulai ayeuna mata abdi ceuli abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat ngaranna kos kitu tak ayo kita tobat ya Allah abdi Gusti baheula keur ngora ngaran lagi keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan teh lain sakadar diusapan malah mandi kekerewek ku abdi teh hajunya nadaekeun ongkoh Gusti ieu teh meureun kajurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti maha uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku sahampura Gusti mun eta hadun teh dihampura ku Gusti meureunana cukup jang ngojai di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti terus minta hampura datang ka ceurik datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang ngencerikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik ngencerikan dosa encan urang urang paling ngecerik ceurik tanya ku bisa urang ceurik sedih lebaran itu bukan duit makanya keren ini aduh sabrol-brolin kudu ka rumah sakit bayar pidana gua lu kitu dijengcerikan goblok nah urang mah cerik teh kitu
kunaon aja ciri karung di bawah batur. Aing mah bagian di bawah ku batur na menu ya hong nu bagian utuh mah sia terus meja goblok. Urang teh pernah ciri-ciri. Satu. Rahat tara mandi. Wudu, salat, Allahu Akbar. Sholli sunat li qadil hajat rakaatin Allahu Akbar. Beres. Ya Allah. Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duikeun ka ayeuna. Tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teh ama Gusti ieu terus bae hirup saperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Beureunanan abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh teu bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti ieu teh we nu pernah ngitung-ngitung. Dina ayana kita teh urusanana urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit. Inu dosa abdi teh. Tapi Gusti bahkan Maha Hampura. Tataan urang dosa-dosa urang. Urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai. Abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar. Nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol boloon age boloon ade. Nyaho PDI teh bener teh ngalaksanakeunana horeng eueuh agamaan di jerona abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipaan segala. Beureunanan teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Mun kira-kira aya di nu gede mah abdi teh ieu teh. Terus siapa sok juga lantur goblok. Bertobat. Ulah. Gusti hampura perduita. Abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag. Naon kabag? Aing nyaho ngaran teh rupa. Nah, Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunanan duh eta teh anak buah teh tah salah letor ka abdi teh. Teu pisan teh abdi teh kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Beuh mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanana eta teh dianggap bid anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib. Sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah, ya Rabbi kosi sorga hirup teh. Lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Pementak diberean ku abdi teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh. Naon teh ngaranna? Tilang. Sedangkan abdi pan instruksi kapolsek sia mendek nilang deuk teh nu penting mah jatah aing sampai sakitu. Emang teh kitu-kitulah. Encan lapor-lapor kerjaan nu sejen, encan nu sejen kegiatan-kegiatan. Beuh amis jadi kapolres rumatak pada harayang ge. Jogok 100, 200, 300, 400 juta mah jadi kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Emang kumaha gitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi Kapolres. Beuh meureun kumaha jadi Kapolda, cacak-cacak jadi Kapolres geus kitu. Nah, ieu meureun dosa Gusti abdi teh ya Allah, ya Rabb Gusti ampun.
hampura Gusti ulah kabawa ka akhirat tapi mun teh kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kalau dibalik-balikeun dengan meureun teu kanyahoan usahana ieu mah geus ditobatan we Gusti awe ceurik tapi jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik ieu mah jadi polisi lain ceurik Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam udah siap lagi saya. Goblok dikira eureunna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobatna. At-taibun. Masyaallah. Cik ahli usul fikih mata ibuna teh ajama kebenaran mu'arab bil alif wal lam geus yufidul umum. Jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ataibuna macet tadi ge ieu teh umum geus tina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq. Kok kunaon eta? Tak eta urang teh ngaji teh teh kos kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh horeng geus diawali. Jelema anu tobat eta adalah al mukminun. Mukminun anu iman ka Allah aya gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq nu sajana mah dianggap gampang. Ngaji teh mulai teh hese ngajelaskeunana hese ngartikeunana aju hese tobatanna ya tobat teh emang babari kitu hese mana barang ngaji tadi ka Cilongo kudu tobat urang teh geus karolo baheula teh kampura nya mana ka pamajikan disebut mana anu mama belah dieu teh mama papa belah dieu baheula mah dewek dewek sia ka dieu nya dewek ya sia tapi indah itu baheulanya dewek si mana tapi indah daripada mamah papa baring jorongos ongos nyebut mamah ongos nyebut papa tapi ribut baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh hei ka dieu heula hei ka dieu sakadeu sia heuy ka itu ka itu pamajikan atuh heuy mung aing mung nyebut ngaran heuy ya Allah eta ku adab-adabna jelema baheula nyebut lagi heuy heuy ka dieu pamajikan emang enak heuy ye pa heuy cak mah heulang meureun Gusti Allah kieu mana barang ngaji ka Cilongok teh nya urang kan bakal pararay atuh ieu mah hampura nya emang naon gitu baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya heeh atuh padahal kakak ge milu neangan eta teh pura-pura saperna mah ayo atuh kongkorong dijual ku kakak nu 20 gram teh pan aku kakak bangun kesangan teh neangan eta mah taktik ieu mah pura aja ieu kakak aduh besi ge ka bawa ka akhirat ge mana geneangan kakak deh ke di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh hari tadi dijual ku kakak da kakak keur bajidor nya bajidor geus ditobatan eta anu 20 gram we hampura bae nya diridokeun atuh teu naon ka kula mah jeung geus rido ieu saperti geuring geus nyaho eta ku kakak emang saho nah emang siap ku bisa nyaho kula didukunkeun bener eta cek dukun teh jadi mah lain sasaha atuh teh mah di Ciduhan diliwat cek teh ditimpah mah komo
biasanya mah bukan ditimpah liwat di Ciduhan teh datang ieu mah lain di Ciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah dukun bisaan mah goblok deui tah saya hampura itu di hampura kuning ge masalah tahun ku lagi hampura deh kak emang naon gitu atuh kula sok nyokota duit di kantong kakak lok bebeja kakak hampur paingan aing sering leungit atuh geus si hampurakeun bae geus langis hampurakeun geus nya kuari mah kieu bae ya banda-banda kakak nu neng banda-banda neng anu kakak jadi berarti urang siling bae geus lah geus ulah bebeja urang siling rido bae nya kak emang deuk pairah kitu kak bangun geus rada lain deui ieu tak eta teh geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu menta hampura kakak geus hampura geus atuh kitu keneh neng deui teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaheun nya hirup ieu mah barang geus teu gablegna naon karena kitu si neng dah tuh bener bae ngomong kitu jadi tuh bau cokoteun sial ka haji mah goblok ngomong kitu geus sarang sadang keur ieu ngomong mah kuari batu dia nu kakak nu neng naon kanjut doang tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat nya tuh geus loba-loba dewe tetehnya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak kana geus ayeuna mah urang silih hampura ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teu meureunana tinggal saleng kadolengkeun deui bisi baheula kakak sahau kadua gaplok itu ge hampura tuh kata tandana ge aya tadi dieu tah naon eta eta urang ditampilin ku kakak pita geus ulah loba omong atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan ngaca sedih ku mamek tesen harita kakak ampura geus atuh geus sing ampurakeun ngeunaheun tah plong-plongan hirup urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal jadi urusan jeung pemajikan urusan jeung tetangga urusan jeung dulur hampuraan kemudian orang urusan syariat urusan itu iman keyakinan kumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah jadi penting teh kieu beta di mana bae dek di tengah imah di hareup imah di kosi dek di handap sarua bae dek bari ngedeng kos kitu mah sarua bae sarua bari ngarokok ya teu masalah nang bari ngarokok bae tengah peuting padahal urang keur ibadah kadeulina mah kan urang keur ngarokok padahal keur ibadah ya Allah rokok lisong kiamat ya di pagahan ku kula seperti eta sok gerage ata ibuna tarobati urang supaya kasalalor ka ji deuk kumaha bae eta malah mah boga junub masalah kos kitu mah boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan juhudang jam 2 kacai jeung meureun cai eueuh atawa tiris nah yang mending tapakur bae siapa di mejaan goblok bener set orenganan keur neangan tanaga deui sudah tewa bener tapakur orenganan neangan tanaga wah teu beres ieu urusan ya Allah ya Rabb ya seperti itu sok kira praktek dan nanti tawan teh oge kieu urang salat dan bagus maca sholawat istighfar
Oh iya gitu-gitu kene. Urang lamun sering baik kitu engke beda ge. Ke beda. Pasti jasa. Beungeut urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromongna. Isi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana cieuhan bae ja. Masya Allah. Saya ngomong kuari jadi lemes, mata ge sayup, jeung ka dirina sinaran jae. Aya naonnya manehna bisa kos kitunya. Aja loyog karena ibadah, karena berjamaah loyog sorangan, engkena mawa. Ya Allah. Komo lamun dantang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan hese ge ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, masyaallah. Geus. Teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca shalawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca sholawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang sholat tahajud terus teu salah bagus tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmatan maksud sholat teh supaya kehadiran Allah. Maca sholawat, istighfar, wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa. Luhur tama geus. Luhur teu saha. Lamun Allah geus mere tos kitu. Beda geus rarasa. Geus. Ngageser karesepna bakal ngageser. Lamun geus boga karasa tos kitu, karesepna ngageser. Karesep kana dunia teu pati, pasti ke akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati, pasti teu pati resep ka hiji Allah digeser kene ku Gusti Allah ngageser salat. Jadi sabodohan bakal. Itu tina tobat. Daibul mukminun nu sejati nu bakal dibere surga majelma nu kasipatan ku tobat anu daek babalik ka Gusti Allah. Tobat terutama minasyiriki wa nifaq, tina syirik jeung nifaq. Kabla ditumatina segala rupa permaksiatan, ditobatan asal ti Allah bakal balik ke Allah. Ketika orang geus bisa tobat babalik ke Allah teh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah pan geus tobat segala rupa teh sedengkeun Allah narima kana tobatna hampang. Nu berat ge urang asal ti Allah, wari bakal balik ke Allah. Ketika balik ke Allah, loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan, ancaman Gusti Allah neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tuh tobat masih diberi kesempatan urang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlana nyabutna. Hai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang ku hari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge. Ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi, tah tobat tina korupsi ikhlas, nyabut tina pangtobatanana. Dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS. Aing ge menjadi ladang kejahatan berarti. Teu bisa ieu lamun teu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ya. Ieu teh cilaka. Bakal rangsa dan kabehan, moal beres ieu urusanana. Berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi
pagawe eta nu hese. Eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih kene make tanda tangan. Zaman Megawati masih kene make kursi, kuari mah jeung meja-mejana. Babe korupsi. Ya, kalau mau ditataan kuari emang batu ambal aya korupsi. Murigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara. Jangan anu ngajelas-jelaskeun anak. Urang masa kadar macaan mah. Dibere henteu nyaho kabar bae. Ayo triliunan. Eta deuk diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae. Eta kapan nu bahayana kan duit rakyat, duit urang kabehan. Engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan. Bupati naik seren. Cak urang teh emang urang duit aing punyana kabeh dikenyot. Disasep punyana sakabupaten Tangerang kabeh demo teh kumaha gitu. Jak urang ngarasa kapaling kabeh. Kan dika diberitakeun kan ke malaikat. Inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek, melalui hidung. Nah, duit rakyat yakin. Nah, hasil daripada rakyat sekian kemudian disalahgunakan sekian urang kan nyaho. Ganyang. Mangku bah gitu. Aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti goblok. Tadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun. Emang cenah bupati korupsi aya tuh nu henteu mantengan mal aya. Pensiun bang aing tegep ngomong kos gitu punya ho. Ajar mah heuh orang bener. Dah. Di mana orang? Mun kukula dek ditataan nih. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta ge can jelas. Iya mah keur nyaritakeun tobat. Henteu dicaritakeun kitu. Ulang ngeunah. Ulang ngeunah. Ieu keur carita eta sia ge sarua. Ieu keur nyarita sasaurang mah eta heula kos kitu. Bener. Catatan aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real. Teu real. Nyaho real. Tah, jangan kene bae resep jeung nu bodoh kieu ye. Ya eta kan kudu tobatan. Urang jadi lurah di camat nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan ieu kan hayang ka sorga eta ibuna. Deres tamah jabatan anu memang ladang korupsi. Korupsien pi malingen jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teureun ting ngora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureunna nanjang nyelap-nyelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai, duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Ieu kan kudu ditobatan deuk mah. Deuk mah. Hayang ka surga mah. Nu mentek didongengkeun aya kiai balik ngariung jokot di pager jang nyehil kudu kana neraka teh kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh ya kare geus dicontohan teh kos kitu teh masyaallah Gusti Hanas urang kada demes di dunia Hanas bakal ditinggalkeun di dunia tobatan nu mentek usahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia
pek bae dagang tapi ulah resep dunia, pek bae ceramah tapi ulah resep dunia, pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia. Antara dia dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia, atur negara melalui jabatan polisi. Priwit tambahan di ceuli di irung. Jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan, Pak. Salah jalan ini. Tidak boleh. Ini aturan polisi, ini nggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. Nggak benernya untuk ngomong lah pokoknya. Nggak boleh nih ke sini nih, harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Oh Pak, ini jangan. Saya nggak perlu uang. Saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga tak polisi tak. Ada sorga tak polisi. Masya Allah. Wahara. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Aturannya harus pakai helm. Manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing. Yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi Pak, ini harus pakai helm. Punya nggak helm? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi surga aja saya beli polisi. Nih pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin nih Pak. Berapa duit itu? Nggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm Grab. Jadi polisi di surga ya Allah ya Rabb. Hebat itu polisi. Ya, nu naik motor tiluan ditangkap ke polisi. Ini nggak boleh bertindak. Pak, saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Iya bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah entenya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga atas polisi. Jangan laporan kula ditangkap kiai. Ayo kula bebejan dekat dia bae padahal mah tadi moal aju nama ka dieu bae bebeja. Aja sia ku aku polisi. Jadi amankeun ku polisi. Polisina ngaranna sahebat amat eta polisi. Ih, atuh sorga teh. Loba urang lamun deuk jabatan polisi atuh pake ya polisi lamun polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun polisi sanu ngatur untung aya polisi pake ka surga jabatan polisi. TNI lamun TNI adu kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib dihadirikeun TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipake bener demi bangsa jeung negara. Iya, itu teman itu salah ya sebenarnya di polisi ya di tentara. Baik-baik asal lu bener. Asal lu bener